Alhamdulillahirabbil alamin alladzi anzalal furqana musaddiqan lima baina yadayhi wa hudan wa busyra lil muttaqin Qur'anan arabiyyan ghayra dhi wajhin maw'izatan wa dzikra lil mu'minin al-ayat. Amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul 'ilma darajat. Ayat. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi fariidatun 'ala kulli muslimin wa muslimatin. Sadaqallahul 'azim. Wa ballagha nabiyuna al-habibul karim wa nahnu 'ala dzalika minas syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Pangarsa anu mulia pun rama anu kesing ibadah dipedah doana oge ka para dewan guru, dewan alim, para jamaah sadayana, bapak-bapak, para santri. Mudah-mudahan orang sadayana selalu aya di lindungan Allah Subhanahu wa taala. Laku pipayun hayu urang manjatkeun puji tasakur ka Allah anu Maha Ghafur, anu parantos maparinan berbagai macam kenikmatan ka urang sadayana anu kacida seueur. Mudah-mudahan orang sadayana termasuk hamba-hamba Allah anu pandai bersyukur sehingga nikmat-nikmat anu parantos dipasihkeun ka urang ku Allah Subhanahu wa taala dipatihan kalayan panamih anu langkung seueur. Salawat dan salam pamugia selalu limpah curahkan ka junjungan alam baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge ka para keluargana, para sahabatna, para tabi'in oge atban tabi'in berikut urang selaku umatna. Seperti biasa sanemeh urang ngalajengkeun kana hanca supaya urang ulah poho kana fisik sareng misi urang dina selaku talabul ilmi, dina selaku menuntut ilmu, dina selaku belajar. Urang kedah terang ilmu anu paling penting anu kedah urang dikuasai nyaeta aya 3, hiji ilmu tauhid, anu kadua ilmu fikih, anu katiluna ilmu tasawuf. Eta setiap manusia terpandang latar belakangna nek kaya, nek miskin, nek urang kota, nek urang lembur, nek urang kantor, nek urang sawah, kabeh pokona mah kudu bisa ilmu tilu samemeh maot. Karena itu penting. Hiji ilmu tauhid, kedua ilmu fikih, katilu tasawuf. Lamun salah sahijina kitu dikuasai urang eta bahaya. Bahaya urang aya dina zona merah ketika menghadapi kematian. Kudu bisa ditilu. Karena naon eta nu tilu sikron jeung rukun agama. Urang pan beragama. Agama urang pan agama Islam. Rukun agama aya tilu, hiji iman, kadua Islam, katilu ihsan. Hiji iman, urang moal mungkin bisa iman. Sok babari we urang, nu penting maca maot mawa iman Islam. Ternyata eta keimanan teu bisa timbul kitu bae. Teu bisa dimiliki urang ku jalan loba ibadah. Aya carana, aya ilmuna supaya urang teh mempunyai iman dina dada. Nyata ilmu tauhid. Jadi rukun agama nu kahiji iman, eta hubunganna jeung ilmu tauhid. Ketika orang hafal ilmu tauhid, anu di dalam nota ayat 3 faktor, uluhiyah, nabawiyah, jeung samanya. Uluhiyah artinya konsep ketuhanan. Oke, dina uluhiyah orang bakal mempelajari tentang Tuhan anu sabenerna. Ulah Tuhan anu palsu, ulah Tuhan anu tanpa
dalil hanya diakui ke manusia doang. Ulu Tuhan sebenarnya. Tetap dayakan uluhiyah, konsep ketuhanan. Sampai disebut ilmu teologi. Ilmu anu ngabahas tentang Tuhan. Ayat nabawiyah tentang kenabian. Ayat samanya tentang hal-hal anu didengar ti Kangjeng Nabi. Eta kabeh urang kudu diimani. Uluhiyah kabehna ayat sabaraha? Ayat 40 hiji. Anu 40 hiji kabeh tilu, hiji anu wajibna, anu kadua mustahilna, anu katilu jaizna. Anu wajibna ayat 20 urang sasarangan beres teh supaya hafal sadayana. Ujung dirambang omongan satu kawan di sini ilmu binasi wadania kunro irona ilmu ayat sama bersorgalan qadiran muridan aliman sami'an basiran mutakaliman. Eta sifat wajib di Allah. Wajibna wajib akli hatina teka harti kupikir teka hantal ku akal. Lamun eta 20 teu aya dina anu dianggap Tuhan. Ngaran Tuhan mah mesti wujud, mesti tidak, mesti pokok. Eta kurang dipahami, bari didalilan. Lamun hanya hafal gitu doang tanpa paham atau paham doang tanpa didalilan, eta cek dua ulama mah inggis. Cek saha? Cek Imam Ibnu Arabi jeung Imam Sanusi, sanajan apal dua kepala, lamun ditanya teu bisa dalilna satu persatuna, eta naudzubillah masih keneh kalebetkeun jalmi kafir. Kafir eta luar daripada Islam, lamun maot teh mah kana permanen moal kudu diangkat sampai lagi. Abad bisa dilarang. Pan sieun urang, keimanan urang sampai diragukeun, ulah sampai dikhilafkeun ku para ulama. Emang cek jumhurul ulama mah yang penting orang memastikan kana aqli 50 teh walaupun tanpa dalil eta masih masuk kana Islam, tapi Islamna nu fasik artina mampir heula ka neraka sampai tepang maneh ge. Mampir doang. Sakumaha kumaha dosana. Nah sebabna kamu bisa urang neraka ninggalkeun dalil karena orang kan diberi akal sehat ku Allah. Kunaon selama itu dipakai berpikir tentang konsep ketuhanan sampai kita bisa dalil. Ada urusan ekonomi, urusan usaha orang pinter, prospek ke depan pinter, prospek yang dipikiran, ada tauhid kurang dari pikiran. Nah, itu doraka nggak dipinya orang. Itu orang dosa. Itu 20 kudu dikuasai. Kan mustahil ada 20. Nah, orang eta Adam kudus panamu masalah tulir awalisi ihtiyajul ghairi ta'alun ajzun karoha jalun matun samamun Omyun buklun azizan karihan jahilan maitan asroma'a ma'abkama. Ulu mustahil pesan akli. Jadi hubungannya dengan akal teka hati dia mah kupikir teka hantu aku akal lamun jadi 20 ayat dina hidup anu dianggap Tuhan. Ngaran Tuhan mah mesti ulah ayat Adam. Dina Tuhan mah kudu steril, kudu bersih, dina sifat kudus. Lamun ieu 20 ayat dina zat dianggap Tuhan berarti eta lain Tuhan. Karena ieu mustahil akli. Anu jaizna ke hiji nyata faqlul mumkinin aw tarkuhu.
eta kabehna aya 41. Anu 9 di dina nabawiyah kabagi ini wajib mustahil jaiz. Wajibna 4 sidik tabligh amanah matona, anu mustahil 4 hizib khidman khianat biladah. Anu jaizna hiji nyata aqrod basyariah. Kabehna aya 50 aqaid. Eta urang kudu bisa kudu paham bari jeung dalilna. Kumaha cenah urang ka maot can bisa ada tambah status masih pelajar insyaallah aya dina magfirah Allah Subhanahu wa taala. Anu teu dihampura ge belajar henteu tetanya henteu aku anu 50 can bisa eta anu bahaya nekat eta maot mah. Jadi urang mah geus bae niatan urang jadi santri seumur hidup. Bapak Yusuf sana gitu. Nya niatan bae jadi santri seumur hidup. Supaya kita urang aya magfirah terus. Mau pas syahid justru dalam belajar. Kita menang harian, mingguan, dan sebulanan, atau berlipat. Kan orang sama mah misi kurang, ilmu kurang dikejar. Kan orang terarah belajar. Oh, ayo menguasai ya, kayak berlipat lah, mesen kayak gitu. Mesti burung mingguan mah misi kiai lah boga hanca, ikuti alur kitab, mesti orang boga berlipat deh. Arahan kurang tauhid, fikih, jeung tasawuf. Supaya ulah ieu bahasa tanya lamun rada ngaji mah geus eta gugur kewajiban urang. Eta lamun kekurangan anu di diri urang eta dipelajari karena gugur. Misal urang kurang tahu ilmu tauhid, kurang ilmu fikih, ya urang datangna ka pengajian tauhid jeung fikih, datangna ka pengajian tasawuf, lamun can bisa tasawuf. Duang berobat, urang penyakitna nyeri huntu, kunaon antri di poli jantung. Atau mau cager buntutnya kalau jantung orang jadi korek-korek tambah penyakit akhirnya ya, orang misalkan yang minim tauhid minim fikih minim tasawuf kunaon antrina di ieu pengajian anu menjelaskan tentang fadilah-fadilah tentang ngabahas tauhid eta cenderung kewajiban ngaji maya ngaji berarti kan salah sambung ya tadi teh ikuti bae pengajian di mana ge cuman orang kudu boga tujuan dan tilu teh arahan kumaha cara masing-masing. Mentak jadi orang sangat hikmah ulas bae anu tilu teh supaya gugur kewajiban urang dina ngalangkah ka pengajian. Tadi tauhid teh kana rangkaian. Oke bagian samanya mah hal-hal didengar kanjeng Nabi. Seperti mana? Ayana alam kubur, ayana kebangkitan, ayana siratal mustaqim mizan, segala talaga kausar, segala ieu neraka surga eta pan hal-hal yang didengar kanjeng Nabi eta ge sarua bagian daripada akidah kudu diimani urang ulah sampekeun tu percaya eta ilmu tauhid hubunganna jeung rukun agama nyaeta iman. Rukun agama nu kadua Islam eta rukunna sabaraha? Aya 5 syahadat, salat, zakat, puasa, haji. Eta nu 5 moal mungkin kurang bisa dilaksanakan dengan benar lamun tanpa ilmu. Naon ilmu pikeun mempelajari nu 5 teh anu merupakan rukun Islam itu adalah ilmu fikih. Mungkin dibahas na fikih. Kumaha carana maca syahadah, kumaha carana salat, kumaha carana zakat, haji segala macam fikih bagian. Oke, aya anu katilu rukun agama adalah ihsan. Naon ihsan? Ihsan eta anta budallaha ka anaka taro wa lam takun taro fa innallaha yara. Jadi selaku ibadah urang kudu merasakan seakan-akan urang teh di payunan Allah. Ya seakan-akan urang teh ningali ka Allah. Seakan-akan karena di dunia mah can waktuna ningali ka Allah. Seakan-akan urang teh ningali ka Allah saja teh ningali. Oke, urang moal lawan ibadahna. Atau teu bisa ngahadirkeun perasaan model kitu. Yakinkeun Allah mah kasifatan ku sifat basir, selalu mendeteksi ka urang. Gerak-gerik urang di mana bae ge diawasi terus ka Allah. Lebih awas daripada CCTV. Eta mah CCTV makhluk, eta ge gambaran pikeun keimanan urang bahwa ti kajauhan bisa diawasi. Dibere ku Allah otak manusia, diciptakanlah CCTV. Pikeun meyakini bahwa Allah eta benar-benar bisa mengawasi seluruh makhlukna. Eta mungkin bisa ihsan urang anu merupakan rukun agama teh lamun teu ngaji tasawuf
kadang kita tasawuf lah bakal dibina hati orang. Jadi ulah ala gitu lah kadang tasawuf karena orang mah dikotori ku pendapat-pendapat baheula anu tanpa ilmu. Tasawuf eta kumaha, tasawuf eta ngurung, tasawuf eta imahna netrubuh reot. Padahal kayak hubungan dengan penampilan tasawuf mah hubunganna jeung hate. Kayak tahapan-tahapan supaya memasuki karena tasawuf dimulai dengan takholi, tajali sampai ke kana makom di tajali. Nah, eta kayak dipelajarina ku ilmu tasawuf supaya urang ihsan. Dalam tos tilu lengkap, agamana tetap mau beruntung. Lamun teu anu tilu bahaya. Jadi orang paling harus hafal bahwa tujuan orang ini belajar tidak dijelaskan ulah kudu loba-loba, gampang orang ngaji munanuro, gampang ngaji tentang falakiyah, gampang tentang nahwu sorok segala macam, ya orang paling sibuk dengan urusan apakah segala macam, geus nu tilu bae. Ya, segala ilmu naon jadi teh tauhid, fikih, tasawuf. Urang seperti biasa ngalajenkeun kan hanca tafsir lamun sawina bagian sahifah 50 sawina lamun tafsir Jalalain 8. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma attakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Thumma 'afawna 'ankum min ba'di dzalika la'allakum tashkurun. Wa idh atayna Musal kitaba wal furqan la'allakum tahtadun. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bittikhadikumul ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dzalikum khairul lakum 'inda bari'ikum fataba 'alaikum innahu huwat tawwabur rahim. Wadhkuru lan becik pada nutur sira kabeh id faraqna dalam waktu nyigar isun agung. Falaqna tegasan nyigar isun agung bikum kalawan sebab sira kabeh. Bisababikum tegese kalawan sebab sira kabeh al-bahra ing lautan. Hatta dakhaltumu sehingga manjing sira kabeh hu ing al-bahr. Haribina halekang melayu kabeh min aduwikum saking musuh sira kabeh. Panjainakum mangka nyalametaken isun agungkum ing sira kabeh minal khurqi saking kakerem. Wa aghraqna lan ngerem isun agung ala fir'auna ing keluarga Fir'aun. Ing kaum Fir'aun. Qaumahu tegese kaum Fir'aun, ma'ahu serta Fir'aun. Wa antum tanzurun hal utawi sira kabeh iku pada ningali sira kabeh ila tibaqil bahri alaihim maring nung kebe lautan alaihim ing atase ala Fir'aun. Wa idh wa'adna lan ilmu waktu ngajanjian isun agung bi alifin kalau nganggo alif wadunaha lan orana alif. Musa ing Nabi Musa arba'ina ilm 40 apane lailatan wungine nu'tihi indan qidaiha
Nukti ngawehaken isun agung ho ing Musa indan qidaiha idan nalika narima enteke arba'ina lailah atau rota ing Taurat lita'lamu biha dan konyenta pada walu sira kabeh biha kalawan Taurat tumattakhadtum kali-kali anu dikakeun sira kabeh al-ijla ing anak sapi alladzi sohohu kang ngadamel hu ing ijla lakum kedhe sira kabeh as-samiri sapa Musa Samiri ilahan ing pangeran mimpa dihi saking sausene Musa ay ba'da dihabihi tegese ing sause lungane Musa ila mi'adina mari perjanjian kita wa antum zalimun tapi sira kabeh zalimun iku kang zalim kabeh ittikhadihi kalawan ngadamel ittikhadihi kalawan anu dikakene ijal liwadaikum karena newahe sila kabeh al ibadata ing ibadah fi ghairi mahalliha ing dalam sedia panggonane ibadah. Tuma afauna kari-kari ngahampura isun agung angkum saking sira kabeh. Mahauna tegese ngahapus isun agung duno bakum ing pirang-pirang dosa sira kabeh. Meba didalika saking sausen mongkono ittikhad. Al ittikhadi tegese ngadamel. La'allakum tashkurun. Nyata sira kabeh tashkuruna iku pada syukur sira kabeh nikmatana ing nikmat isun agung alaikum ing atas sira kabeh wa id ataina ilm waktune ngawehaken isun agung Musa ing Nabi Musa alkitab ing kitab atau Taurat tegese Taurat wal furqana lan furqan apu tafsir apu tafsirin yaiku atau tafsir jadi Alkitab wal furqan ing kitab tegese furqan maksudna furqan ayo fariqu tegese kitab kang ambedakaken bainal haqqi lan antara hak wal batil lan kang batil wal halal lan halal wal haram lan haram la'allakum tahtadun nyata sira kabeh iku pada oleh hidayah sira kabeh bihi kalawan fi alkitab minal dhalali saking kasasaran. Wa idh qala Musa liqaumihi lan waktune ngucap sapa Nabi Musa kedua kaum Musa alladzina abadul ijla kang pada nyembah ya si alladzina al ijla ing anak sapi ing pedet ing anak sapi ngucap-ngucap ilapat ya qaumi innakum dhalamtum he kaum isun innakum satu min sira kabeh dhalamtum iku pada ngamun sira kabeh aku saku ing pirang-pirang awak dewek sira kabeh ittikhadikum kalawan anu dikaken sira kabeh al-ijla ing anak sapi ilahan ing pangeran fatubu ila bariikum maka pada tobat sira kabeh fatubu maka tobat sira kabeh ila bariikum maring zat kang ngadamel sira kabeh non bari eta khaliqukum tegese kang ngadamel sira kabeh min ibadatihi saking ibadahe hijau. Faktulu maka pada mata ini sira kabeh angkusakum ing pirang awak dewek sira kabeh ayat yaqtula tegese berponyenta mata ini al bari sapa kang becik mingkum saking sira kabeh al mujrima ingkang berdosa zalikum utai mongkono qatlu al qatlu tegese mata ini khairun iku leuwih becik lakum kedhe sira kabeh inda barikum mungguh zat kang ngadamel sira kabeh fa wa faqahum maka aweh taufik ya Allah ku sira kabeh difa'li dalika kedue migawe mengkono faqtulu anfusakum wassalamualaikum lan ngutus ya Allah alaikum dengan sira kabeh sahabatan mega saudaa kang irang di Allah ya besu berponyenta orang ningali ba'dukum sapa sebagian sira kabeh ba'dun sebagian kawane fayar hamuhu mangka welas ya ba'dukum kuing ba'dun hatta kutila sehingga dan patai minkum saking sira kabeh nahru sab'ina alfan apa seumpamane 70.000 fataba'alaikum mangka dari tobat ya Allah alaikum dengan sira kabeh
Qabila tegas nerima ya Allah taubatakum ing taubat sira kabeh. Innahu huwat tawwabur rahim. Innahu karasatane Allah huwa ya Allah at-tawwab iku kang akeh nerima taubat teh ar-rahim kang akeh welase. Wa idh qultum wallahu a'lam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadkuru cek Allah coba ingat aranjeun Bani Israil. Il faraqna ketika kula cek Allah ngabedah ngabulah falakna tegasna ngabulah bikum ku sabab aranjeun al bahra ngabulah kana lautan hatta dakhaltumuhu haribina min aduwikum sampaikan aranjeun bisa asup ka jero lautan haribina bari lompat min aduwikum menyelamatkan diri tina musuh aranjeun yakni Fir'aun jeung bala tentara. Pada eta harita Fir'aun ngajadi raja di Mesir anu kumaha di raja eta hiji kaum Kipti anu kadua adalah Bani Israil. Ngan kaum Kipti mah jadi anak bungsuna hatina Bani Israil eta dijieun budak, dijieun pembantu pikeun ngabantu orang-orang Kipti. Nah, karena Fir'aun ieu sewenang-wenang sesuai jeung ngaranna Fir'aun eta dimustaq tina far'ana yufar'inu far'anatan. Jadi Fir'aun karena naon tajabbaro eta sombong, angkuh, sawenang-wenang. Laju mana nih togo, jelema body menindas semenak-menak memimpin eta. Atau mana teh al-utu tamarud, cek urang tamarud eta doraka. Jadi geus karunya ka rakyatna. Eta buktina Bani Israil eta ditindas di bawah kekuasaan Fir'aun. Eta Fir'aun adu mantak ngaku pangeran malah alehan ieu bae eta. Sampai ke 400 tahun diantepkeun ka Allah ngaku pangeran ge. Tegeulkeun azab. Biwa antep ke kepar dulu, antep ke ismasik. Cek anjuran kita mah ismasik ta. Fa inna ka masdul. Antep oke hidup sampai bebas. Dia bakal ada pertanyaan dia. Selama 400 tahun eta Fir'aun ngaku-ngaku jadi Tuhan. Kamarita ngaranna mah patut. Lain Fir'aun eta mah hanya julukan bagi penguasa Mesir kuno. Baheula mah eta Mesir kuno lamun aya penguasa disebutna Firaun. Mata lain eta bae Firaun mah loba. Sampaikeun pernah dikang jadi Firaun. Di Mesir kuno eta. Beberapa kali jadi pimpin ku bikang. Eta tetep ngaranna Firaun. Eta Firaun daharna sapoena eta menghabiskan 1 ekor anak onta anu disapi ku indungna gede nya. Atau sapi, anak sapi tapi mesti sapi ku indungna. Pan gede eta sapoe beak, sabelah meunjung isuk, sabelah jeung sore. Uapa kitu eta. Ngan aneh eta nisingna ngan ukur sekali dalam 40 hari. Jadi 40 hari mana mah gratis nih. Kebal. Beda kurang sampai 4 kali namanya. Fir'aun 40 poe sekali nisingna. Padahal dahareuna gede. 1 ekor sapi atau napi onta anu mesti sapi ku indungna disebut fasil bahasa Arabnya. Eta harita Bani Israil tertindas ku Firaun. Akhirna kumaha cara urang ieu Musa, wahai Nabi Musa, kami teu kuat di bawah pemimpin Firaun. Kumaha urang melarikan diri? Turun wahyu ke Nabi Musa bahwa lamun kabur ulah tiburan si kapanggih ku Firaun beak urang lantaran harita berkuasa. Geus urang tipeuting bae lantaran sesuai wahyu kita tipeuting. Akhirna tipeuting ngalakukeun perjalanan jeung Bani Israil.
ngan ngebangkang bae gitu lah sampai kakuan. Tah akhirnya lalu perjalanan ti penting jeung Nabi Musa alaihissalam. Kunaon pas isuk-isuk mah laporan ka Firaun bahwa Bani Israil kabur di daerah Mesir. Akhirnya marah tahan Firaun. Langsung personilna dikerahkeun. Hayda urang kepung kelompok Bani Israil. Loba henteu eta Bani Israil. Geus hantam urang musnahkeun. Langsung main lagi turun make kereta. Make kereta kuda. Dikejar kumaina sampaikan personil eta mencapai 1.600.000 pohara ya ngepung Bani Israil. Barang dikejar ketinggalan ku Bani Israil jeung Nabi Musa alaihissalam. Waduh urang dikepung hayo urang melarikan diri lompat. Barang lompat mentok di pantai. Tepatnya eta di Bahrul Qulzum bahkan disebutnya. Lamun kuari disebutnya eta baik di peta maupun kuari gegerna eta disebutnya adalah Bahrul Ahmar. Dalam bahasa urang mah Laut Merah. Eta ngaranna Bahrul Qulzum baheula. Bahrul Qulzum. Kuari mah disebutnya Bahrul Ahmar. Eta di semenjak kejadian eta disebut Bahrul Ahmar namanya. Ngaranna mah Bahrul Qulzum, lautan Qulzum. Bingung pada mentok, waduh cek Nabi Musa ieu mah cicing salah, ancrum ka lautan salah. Lain selamat ke orang tenang, pesawat tenang ke jalan Firaun ke dalam asup ka lautan. Atuh urang anu jadi tai hiu di hakanan laut palingnya. Jadi dilema, cicing salah, ngojai salah. Akhirnya kumaha? Ditolong aja deh ku Allah Subhanahu wa taala turun wahyu. Kayak di surah ieu aya nama lengkap di surah Al-Qasas. Eta harita diturunkeun wahyu ku Allah bahwa iteukna kita digebukeun kana lautan. Akhirna ku Allah dibulah. Nah ieu mah di ayat ieu mah di surah Al-Baqarah hanya mengingatkan kepada Israel bahwa baheula pernah gitu tah coba ulah bedegong bae sadar sering ditulungan ku Allah Subhanahu wa taala. Idz faraqna ketika kami cek Allah ngabedah tegas nama falakna kami belah kana lautan bikum pikeun ararajeun kusababiah ararajeun dikejar-kejar ku Firaun jeung personilna al-bahra ngabelah kana lautan urang mah gegerna anu sakti eta Nabi Musa alaihissalam tapi cenah ayat tu jelas id faraqna na eta saha Allah. Jadi nggak boleh nama Allah. Inilah hakikat. Ya. Syariatnya diketuk ku Nabi Musa alaihissalam atas di lautan taku itu. Pelak, anu nggak boleh nama Allah. Ini bagian tauhid urang. Jadi hakikat nama KBG urang mah teu daya teu upaya. Sangu moal bisa nyebeuhkeun kana urang. Cai moal bisa nyagetkeun kana urang. Gerak namanya urang ketika ngasupkeun sangu ku Allah. Sangu asupna ku Allah, energi anu dihasilkan lain ku sangu tapi ku Allah Subhanahu wa taala. Eta ge Nabi Musa manganukur kitu doang atas perintah Allah. Anu ngabeulahna Allah kene. Mata ke dia, mata urang wih Nabi Musa mah hebat. Ya. Bising hate urang ka bawa-bawa bahwa anu ngabeulahna Nabi Musa sejatinya. Padahal hakikat mah Allah. Cek Allah di ditu id faraqna ketika kula cek Allah ngabeulah kana lautan hatta dakhaltuhu sampaikan arah lanjut kapan bisa asup ka lautan. Tadi nama lautan buat belah. Akhirnya kan saatah belah dinya mah wolowong. Jadi garing ya tenaga. Jalan. Jadi terobosan. Haribina baru bisa lompat. Min adukum menyelamatkan diri tina kejaran Firaun. Lajukan ku cek Allah fa anjainakum pantukula diselamatkeun ranjeun. Minal borqi tina kakeung alu sakitu pinuh teh nama lautan kucai ieu mah kuat dibelah ku Allah sehingga bisa nyebrang ka belah ditu barang dituturkeun ku Firaun jeung bala tentara anu mencapai 1.600.000 personil teh wa agraqna ala fir'auna cek Allah pangkula neueun kana bala tentara Firaun kaum mau teh sama kaum ieu make ala. Jadi kata Allah eta mah syarat mah
di idopaktina biasanya ke orang-orang mulia bae. Paling Firaun mulia gitu aja ngebangkang kalau subhanahu wa taala di dalam dunia mah mulia main. Lantaran mainnya menguasai Mesir, bahkan Bani Israel kaum Kipti dikuasai kemarin. Harta loba. Matak mulia di urusan dunia mah, adapun urusan ieu mah agama, kumaha mah ngabangkang Allah bahkan masuk kafir. Nah, sebabna aku pangeran segala. Ana rabbukumul a'la. Ai Tuhan aku paling tinggi. Kan bahaya itu. Dan di dalam segi dunia mulia mana matak bahasa Allah. Ya, maksudnya mah kau mau untuk tafsiran, lain keluarga kan satu anak lain cina lain. Kau mau. Jadi bala tentara nah mau berikut mereka serangan ikut kalau penetak. Wa antum taqdurun pandangannya menyaksikan nempok ilan tibak bahri alaihim ketika Bani Israil majeng Nabi Musa lewat nyebrang kali itu. Barang Fir'aun jeung bala tentara di tengah-tengah ditukapkeun ya atas lautan teh aku acak-acakan sampaikeun saking campurna gelombang di harita eta kuat getih keluar atuh bayangkeun kurang 1.600.000 orang jadi beureum lautna dan jadinya lah Bahrul Qulzum dan disebutna Bahrul Ahmar laut merah wa idwa adana eta hiji tadi ingetan ku Allah Bani Israil supaya ulah bedet bagus kembali karena jalan anu lurus wa idwa adana bi alifin wa dunah macana make alif mangga atawa make alif naon alif ieu wa adana anu idwa adana amun wa adna berarti kan musyarakah dengan isnain keunah teu make alif ge wa adna wa idwa adna janjiakan. Jadi maksudnya wa'adna dua musyarakah itu tetap. Ya, salajan musyarakah anu waqt akhir. Waqt akhir waqt. Jadi wa'adna maka atau wa'adna. Tetap baik musyarakah. Wa id wa'adna Musa 40 lailah. Cek Allah ketika kami ngajanjian ke Nabi Musa 40 lailatan selama 40 malam. Pan disebutna Lailah yaumna mah teu diomongkeun. Atuh geus maklum lah jeung poena. Anu matak disebut lailah ya rahasia di dalamna. Karena eta Nabi Musa alaihissalam selama munajat di gunung Turisina selama 40 hari 40 malam eta puasa, bari puasana wisol. Cek bahasa urang mah wisol eta mati geni. 40 hari 40 malam eta sama sekali beurang peuting teu ngadaharan naon. Nah, bagi para nabi mah termasuk nabi urang Nabi Muhammad pernah ngalaksanakeun wisol. Ngan bagi umat manusia man kuari eta dihukumi haram teu beunang urang wisol. Pancen alih masuk aya sok make metode main lagi. Teu wisol teh kadang-kadang mulai ceuli atawa ngelem ieu cai gitu ieu saeutik masalah batalan lah. Nah, karena diharamkeun wisol mati geni bagi umat Nabi karena cek Nabi atau kamu dari sekian kalau tenang tetap baik hari urang Nabi lain pan pengen lapar bisa paeh pan madarat karena cek Nabi lador ulah sok ngamaratkeun awak sorangan ulah sok ngamaratkeun awak batur mentak teu beunang urang bisa cek Allah ketika kami ngajanjian ke Nabi Musa kita munajat ke gunung Turisina selama 40 hari 40 malam. Nukti dan qidaiha Taurat. Waktu kami dibere eta Nabi Musa alaihissalam setelah beres tapakna selama 40 hari 40 malam. Dibere naon at-Taurat, dibere kitab Taurat anu dibuat nage tina papan bawah surga. Supaya naon? Lita'lamu malu biha supaya ada kita dek ngamalkeun biha kana isi kandung kitab Taurat. Ya. Awal mulanya mah kitu. Setelah kelompok Bani Israil anu salamat tina kejaran Firaun teh ya, pan Firaun mah binasa. Sempet tobat si Firaun ge dengan terlambat kita terima. Nah sebabna geus menjelang sekarat taubat, tutup itu taubat. Tadi makan dibebas ke malaikat sekalian sagol ta saberesna salamat eta Bani Israil minta kana
Musa. Wahai Nabi Musa, sama kamunya tang doa, tang mentakin ke Allah, munajat kepada Allah, kami supaya dibere undang-undang negara dan undang-undang agama. Jadi hidup kami yang teratur. Ada nama ayat buku pedoman kami nanya, cobalah minta ke Allah supaya diberi kitab anu istilah tentang undang-undang negara dan undang-undang agama. Eta langsung Nabi Musa alaihissalam melaksanakan pamenta Bani Israil. Akhirnya ka Gunung Turisina melaksanakan munajat selama 40 hari 40 malam. Akhirnya diturunkan kitab Taurat supaya diamalkan ku Bani Israil. Kunaon barang balik di Gunung Turisina. Summat takhottumul ijla. Kunaon aralanjeun jeung Allah kalah ngajadikeun ijl anak sapi, patung anak sapi. Min badihi setelah balikna Nabi Musa di Gunung Turisina ngalaksanakeun perjanjian teh wa antum zalimun. Arajun kurang zalim. Ijla alladzi sawwahu lakum samiri ilahan. Eta ijla anak sapi teh ya dicetakna dibuatna eta ku Musa samiri. Ilahan kunaon dijadikeun Tuhan atau ku Bani Israil disembah. Nang sebabna lantaran eta bisaan Musa samiri. Apa kana Musa samiri? Musa samiri eta sebenarnya nama anak zina tadi ayeuna. Dina sawina. Wakana benu zina. Jadi Musa sambil anak zina. Jadi aya awewe zina. Teuneuh tanpa bapak akhirna bertanggung jawab. Akhirna mana istighfar. Dilahirkeun teh di gunung. Waladat ummuhu fil jabal. Jadi indungna eta ngalahirkeun di gunung. Akhirna lahir mah si anakna wa tarakathu li khawfiha min qaumiha. Ditinggalkeun eta si anak si orok. Anu can nolak kaya ditinggalkeun. Naon sabab naksieun ka masyarakat bisa digebugan lantaran mana ngalakukeun zina. Akhirnya kumaha? Parobahu Jibril. Kapan ku malaikat Jibril? Diurusan, dirawat, ditarbiyah. Malaikat Jibril. Wa kana yaskihi min usbuhi. Lalu kumaha malaikat Jibril? Malaikat mah lain bikat lain lalaki tanpa jenis kelamin. Kumaha disuana eta wa kana yaskihi min usbu'ihi labanan eta disusuana make ramo-ramo maka harus disusu atau sakti pan malaikat mah disusuana kieu bae anu curug make ramo-ramo pasoro ya'rifu Jibril eta Musa samiri apaleun waukeun kana Jibril jak pengurusna ieu wa ya'rifu ana asal hafil parsi Jibril idza wudi'a ala maitin Yahya. Jadi mana kan apaleun panggil sehari-hari panggil malaikat Jibril aja. Eta apaleun bahwa tapak kudana malaikat Jibril atau malaikat Jibril sama kuda. Sama kuda. Eta tapak kudana lamun dicopot kurang tah. Tanah urut kuda itu ya. Diaulkeun kana aya kana mayit. Eta bisa hidup deui si mayit. Apaleun jasa mayit. Akhirnya kumaha? Ketika Nabi Musa alaihissalam minta izin ke masyarakatna arep munajat ka Gunung Turisina selama 40 hari 40 malam. Eta dimanfaatkeun momen eta ku Musa samiri. Akhirnya bermana kumaha? Pas ta'aruf bulian main teh minjem perhiasan minhum ti Bani Israil. Kadak cenah kula minjem perhiasan anu kok aya mama meureun kupukut emas. Aya gelang meureun anu cincin, kongkorong, kumpulkeun kabeh. Akhirnya eta kabeh dihijikeun mana? Wasogo hijlan, dicetak jadi anak sapi. Terus beres jadi patung si emas teh wa wado'a turab fi anfihi kumaha disimpenan taneuh dina irungna wa famihi jeung dina semutna na irungna dengan taneuh lanjut dina semutna dengan taneuh eta tapak kudana malaikat Jibril teh pasal lahum kuwarun akhirna barang diberian taneuh tapak kudana malaikat Jibril eta si anak sapi teh patung bisa ieu bisa suara sapi gitu. Padahal patung. Eta Musa samiri jadi orang munafik di Bani Israil. Wa kafu ala ibadihi jami'an ilasna asyara alfan. Nah, jadi akhirnya ngadil keanehan itu tas orang Bani Israil bahwa jadi Tuhan. Barang di dulu pan bisa melahir. Cenanya
emas, patung emas, anak sapi bentuk nama, bisa nyuara sorangan. Orang yang menang Musa sendiri ya kalah. Akhirnya nyerempah kami tadinya. Maka Nabi Musa ketika pulang di Gunung Turisina pantang memarahan sampai turun di alun memarahan pan itu ya Nabi Musa mah. Jawaran, tidak pernah Nabi itu jawaran Nabi Musa. Malaikat ini cabut teh. Paling kuat deh. Itu tenaga beda gitu saja. Batu sangat gede nak batu rumahku berpuluhan menang serangan. Kau keep di tonjok kumaina. Nah, boleh semua. Apa tidak? Jadi tenaga diberi ekstra Allah. Lah itu Nabi Musa. Ternyata kamu sampai ke kakanaan dititipan ke Nabi Harun alaihissalam dijemput panjengotnya. Kumai macam acak-acakan dia. Kunang menjadi nyembah sapi. Memarahan Nabi Musa alaihissalam. Nah, jadi tina kisah tadi kurang bisa diambil pelajaran. Nah, cek ba'duhum di nasiran. Idil mar'u lam yukhlaq sahidan minal azam. Bahar tawil. Seperti kurang ulas tentang ilmu arud. Salah satu part ilmu adalah ilmu arud. Ya, ayah dikenal ke 15 bahar. Cek Imam Khalil sebagai pencetus ilmu arud. Tapi tambahan ku Imam Al-Ahfaz ayat 15. Ya bahar tawil, madid silakan dengan bahar tadi kumpulkan tawilun madidun fal basitu fawafiru fakamilun zadul araji ju'armala sari'un sarahun fal khafifu mudari'un famuqtadahum mujtas. Jadi ayat 15 ya. Kami ayat 15 yang ditambah hiji kita bahan tadarrub. Salah satunya adalah bahar tawil. Tawil itu mustaq to'ab. Tok nak istilah kana bahar tawil, abna hamzah. Nak tuna sabar hamzah. Atau ulama kemakan natu, akna asobat ke istilah kana asobat. Bekna kana bisa maiha. Bisa dia. Asobat bisa maiha. Asobat bisa maiha. Asobat bisa maiha. Asobat bisa maiha. Kan lagu asal atau make naktu. Hamzah naktuna sabaraha? Hiji. B naktuna 2. Lantaran aya naktuan dina ilmu falakiyah atau dina ilmu arud sarua. Eta abajadun hawajun hatoyakun lamunun sa'afasun qarastun tatakhal dogohun. Hamzah kena kena hiji, B2, jim, tilu. Lamun nukuali mah bareng kana caraka data sawala di Jawa mah. Lamun di Arab mah kayak aya abajadun hawajun. Lamun di Jawa mah kana caraka data sawala. Anak cilaka ieu bapak bawa. Jadi ke hamzah to'ab to' na istilah kana hartawil, hamzahna kana wajan kahiji, kana naktuna hiji naon wajan kahiji? Paulun. B wajan kedua naon? Wajan kedua mapa ieu, mapailun. Berarti tinggal paulun mapailun ulang-ulang. Faulun mafailun faulun mafailun faulun mafailun faulun mafailun. Jadi ilmu Islam ge aya lagu. Awas beda musik jeung lagu. Ari musik mah eta tang-tang musik eta. Oke, aya diharamkeun, aya dibolehkan. Lamun gitar, suling, segala gendang, kecrek eta haram alat musikna. Aya dibolehkan misalkan ieu timbring, nah dibolehkan. Jadi musik mah teu kabeh ieu. Aya lagu eta dipelajari na arud tentang lagu. Jadi bisa disebutkeun katanya. Eta lagu asal lah, bisa variasi lagi, misalkan Fa'ulun mafa'ilun, pasakan kan dia Idil makulam yukhlak samidan minal asal Qad khaba man ramba wa khobal mu'amilu Famu
Musa alladzi rabbahu Jibrilu kafirun wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalu. Idil mar'u lam yukhlaq idza masuk karena jumlah fi'liyah. Jadi idza lam yukhlaq il mar'u sa'idan min al-azali. Ketika diciptakan seorang manusia, sa'idan diciptakan bakal pibahagiaan, bakal pibahagiaan minal azali ti azalina. Jadi tercatat itu bahwa si imam bakal celaka. Qad khaba man roba, maka sungguh gagal jalma anu ngarawat manehna. Gagal jalma anu ngadidik manehna. Wa khabal muammilu, gagal jalma anu ngangan-ngangan sia jadi ieu hanya cita-cita dan angan-angan doang. Lamun ti azalina geus diciptakeun rek jadi jelema teh eta, maka eta jelema bakal cilaka. Sanajan perawatna luar biasa. Contohna pa Musa alladzi robahu Jibril kafirun. Buktina Musa Samiri padahal anu ngadidikna lain sembarangan, lain manusia-manusia can malaikat. Anu hiji acan malaikat asup ka neraka kape ka surga karena diciptakeun Allah ngalukeun akal tanpa nafsu. Eta ngarawat Musa Samiri di gunung teh sampai ke dibesarkan ke malaikat Jibril, tapi ternyata kafir menjadi kafir. Nyasarkeun Bani Israil, jadi orang munafik di Bani Israil. Sabalikna wa Musa alladzi robahu Fir'aunu mursal. Ari Nabi Musa alaihi salam pan ditidikna ku saha? Ku Fir'aun. Tinu leutik teh paling ke beunang ku istrina. Jadi pan dididik ku Fir'aun terus sampai ke gede. Kunaon jadi utusan, kunaon jadi rasul. Tetapi orang ya ulah heran. Cenah eta mah anak kiai cenah misalkan. Kunaon jadi tukang zina atau eta mah anak tukang pacu kunaon jadi kiai gede. Karena namun saya catatan di azalina, kan orang tak apal azalina kumaha. Maka orang mah diwajibkan berusaha, itulah bisa mendapatkan pahala. Ketika orang boga anak, berusaha semaksimal mungkin kumaha anak bae supaya enak. Walaupun diajalina misalkan bakal cilaka, mau lembah ke kumaha ge. Ngan urang mah menang pahala tina usaha ieu semaksimal mungkin. Sakumaha usaha urang terus-terusan hatta rasyidan sampaikeun ka rasyid. Naon rasyid? Ayatul wal mal, sampaikan mana endah urusan agama jeung endah dina urusan hartana. Jadi tekan colah dina ngagulakeun hartana. Eta mah masih kena can rosid, masih kena ngaco dina agamana, dina hartana can beres. Ngagulakeunana. Eta mah terus dituntut urang tangga didik ku agama. Henteu pandang mainna teh geus gede, henteu pandang geus dewasa, henteu pandang geus boga anak, henteu pandang geus boga incu. Selagi urang masih aya, tong anak terus ngaran anak. Nah, keluarga supaya orang diponis sebagai dayus. Non dayus alladzi yukirru ahlahu minasu. Jadi orang dayus eta jelema nu mantepkeun keluarga eta dina kagorengan. Oke, keterangan kumaha? Lain khulul jannah ad-dayus. Moal kudu asup ka surga jelema dayus. Katakan sieun. Bisi urang teu endah dina ngadidik keluarga. Ya tadi teh barang hasilna mah misalkan itu bae aku heran lantaran ti azalina mungkin kos itu. Nabi Adam padahalnya boga anak ngaranna Qabil jadi kafir. Nabi Nuh boga anak ngaranna Kan'an kafir. Nabi eta anak kedua meureun pamajikan moal buktina Nabi Nuh pamajikanna kafir. Iya teman meureun pamajikan doang lamun bapak Nabi mah moal meureun. Nabi Ibrahim boga bapak. Sagarana diajar kafir justru mana jadi ya, tukang order patung tukang order Tuhan hari anak nama menyebarkan tauhid hari bapakna malah order patung aku benar bolot banyak ternyata Musa Samiri anu nyiptakeun sapi teh sehingga orang-orang Bani Israil ngacok deui bae nyembah kana patung. Min ba'nya wa antum zalimun anjing menzalim. Kumaha zalimna? Jadi zalim eta teu nempatkeun sesuatu di tempatna. Kumaha teu zalimna orang-orang Bani Israil? Bittiqadihi
Jadi nyieun anak sapi tina emas teh liwan kumul ibadah pikeun ibadah pikeun nyembah. Jadi nyieun anak sapi pikeun disembah fi ghairi mahaliha lain tempat akan ibadah maupun bukan Tuhan sebenarnya yang Allah Subhanahu wa taala kudu anak sapi buatan keneh makhluk yang disembah. Allah tinggi ke derajatna supaya nyembah karena pencipta kalah nyembah karena diciptakan berarti memang lebih rendah derajatnya daripada buatan manehna sorangan kan tenang sama itu summa afauna akum kemudian cek Allah kami dihampura aja mahauna dzulmakum dihapus dosa-dosana min ba'di tadika setelah nyieun sapi nyieun anak sapi teh anak mas aja disembah dihapura supaya naon la'allakum tashkurun maksudna mah supaya anjeun teh bersyukur berterima kasih ke Allah Subhanahu wa taala atas nikmat-nikmatna anu dilimpahkeun alaikum ka anjeun kunaon kala kebangkang keneh sampai keluar terus berusaha diingatkan orang-orang Bani Israil atas nikmat-nikmat anu dilimpahkeun ka maranehanana. Lanjut di wa'il ataina Musa kitab ketika kami masihan ke Nabi Musa Alkitabah masihan kitab Taurat. Nah, Musa ya bahasa Ajami lain bahasa Arab. Gue Musa itu ngaran Ajami mau bisa tasrif. Eta menang nyusun tina kata mu jeung sya. Tadi mah pakai syin Musa. Ngan diubah ke orang Arab jadi Musa. ST mah pakai syin. Asal mah Musa. Bahasa Ibrani kita lain bahasa Arab. Mu harta naon? Mu eta harta kayu. Enan cai mu. Miripnya jeung maun gitu ya atau moyah bahasa Arab. Mu eta cai, lamun sya eta adalah kayu. Mirip dengan sajarahnya. Jadi bahasa Ibrani begitu. Musa mu eta cai, sya adalah kayu. Pakai Nabi Musa disebut Musa berarti kan cai dan kayu. Maksudnya kumaha? Karena eta Musa mapa dibesarkan eta kapanggihna ku Firaun eta di antara cai kayu. Nonton ibu nanti ya nyieun kayu pikeun malingkeun akhirnya dipanggil kana sungai Nil. Akhirnya mu eta cai, sya itu adalah kayu. Urang sok kitu pada sok ngeueur ngaran eta tina kituna. Dua cenah eta mah ngaranna sangsang. Lantaran baheulana meureun. Ka mana meureun mana urang ngarah asal nyangsang bae. Sangsang gitu. Itu kalau menang minggu ya. Iya berarti. Mulu betul. Ya, patut gitu. Nah, itu nah, bisa tinggal baik. Baik nyangsang. Yuk. Jadi baheula lagi laki kituan Musa artinya cai dari kayu. Maka kesebutan Nabi Musa. Nah, ketika kami masihan ke Nabi Musa, masihan kitab Taurat wal Furqan tegas nama kitab anu mampu ngabedakeun antara hak jeung batil. Tadi naon Bani Israil tak apal mana hak mana batil. Dengan ayat Taurat bisa ngabedakeun oh lima hak, lima batil. Laju bisa ngabedakeun di antara halal jeung haram. Eta gara-gara ayat Taurat. Maka disebutna Al-Furqan. La'allakum tahtadun. Nah, tujuanana ngan Allah terlepas dari tujuan. Non hikmahna. Anu mantak Nabi Musa ku Allah dipasihan kitab Taurat anu mampu ngabedakeun halal jeung haram. Anu mampu ngabedakeun mana hak jeung mana batil. La'allakum tahtadun. Tiada lain dan tiada bukan supaya anak teh meunang hidayah, meunang petunjuk. Meunang petunjuk di mana? Minat dolal, tina kesesatan. Selama itu sesat hidupna tanpa pedoman. Maka ketika diayatkan Taurat akhirnya terarah. Wa idh qala Musa liqaumihi alladzi abadul ijla ya qaumi innakum zalamtum anfusakum. Dina waktu Nabi Musa alaihissalam ngomong kali jadi kaum-kaumna. Saha kaum-kaumna alladzi abadul ijla anu nyerembah kana patung anak sapi teh anu terbuat tina emas. Kumaha ngomongna cek Nabi Musa ya qaumi heuy kaum aing. Wahai kaumku innakum zalamtum sanyana aranjeun teh ngazolim anfusakum kana awak sorangan. Bittikhadikumul ijla ku jalan nyieun aranjeun teh kana anak sapi. Nyieun dijieun naon ilahan dijieun sebagai Tuhan.
Berarti kan zalim. Zalim eta nempatin sesuatu yang tempat nyembah makanan Tuhan. Iya mah nyembah anak sapi. Berarti zalim aja. Patu bugas cek kan Nabi Musa, geura tobat ka anjeun. Ila bariikum kana Allah anu nyiptakeun anjeun. Khaliqukum min ibadatihi. Ya, geura tobat ka Allah anu nyiptakeun anjeun, tobat tina nyembah sapi. Kumaha cara tobatna? Cek Nabi Musa atas wahyu ti Allah, faqtulu anfusakum. Geus anjeun kudu mayahan kana awak sorangan. Maksudna lain belum diri nancem keun pesok kana awak sorangan. Maksudnya kia lihat tulal bari minkum al mujrima. Jadi jelema arendahna untuk ke bawa-bawa nyembah anak sapi eta ngabunuh ya menggal karena jelema-jelema nu berdosa yakni nyembah anak sapi. Kum khairul lakum ta eta ngabunuh model kitu teh jauh lebih baik bikin aranjeun inda barikum menurut Allah anu nyiptakeun anjeun. Jadi tobatna eta mah kos kitu. Lamun kuari cobanya di zaman umat Nabi Muhammad ketika orang berdosa kita dibunuh, waduh bahaya. Mentak Nabi Muhammad mendengar umat mereka ketika aya kesalahan tegela langsung atau bagaimana langsung ketika durhaka langsung ditimbulkan tsunami di zaman Nabi Nuh. Tsunami terbesar sampai ke seluruh dunia terliput ku cai. Kuari mah paling ikan sadaerah sanegara paling hari baheula apa? Dosa. Aya kaum mutafikah ketika durhaka terhadap Allah langsung eta mah diangkat pulauna. Kumaha kecil diangkat dibalikeun. Blok we. Kabeh para. Zaman baheula eta. Zaman Nabi terdahulu. Laju ketika hayang ningali ka Allah secara terang-terangan langsung disambut geledek. Kabeh. Langsung dibuktikan baheula mah. Urang atas nama Kanjeng Nabi. Kalau kita ngadoa, Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana duh pangeran abdi la tu'akhidna moga-moga be tong nyiksa ka kami ketika kami salah bejer. In nasina aw akhtana ketika kami lupa yang salah. Jadi ketika salah hayang hampura bae ulah wakal langsung dibuktikan di dunia kene. Mantap urang mah dikepar. Sakumaha bangkawaranna jelema diangkatkeun bae. Ya. Kan kadang-kadang hari hewan biasa Allah langsung bener tanah lagi tsunami diturunkan gempa dihempatkan longsor segala macam lantas keterlaluan nah, itu mah masih kena terlalu doa anak Kanjeng Nabi dijabah Allah Subhanahu wa taala dihampura bae tak eta titah bunuh diri harta mah titah dibunuh anu berdosa nak kudu berdosa. Taeta kumaha carana? Fawafaqahum li fa'li dzalika. Akhirna Allah masih taufik ka aranjeun pikeun ngalaksanakeun eta hukumanna teh. Lamun hayang tobat mah kudu kitu. Karaekeun. Laju pan eta aliseun. Jatana mah kita ieu, kita anu berdosana ya kita ihtiba. Ihtiba eta calik nong ieu calik tutup tur kieu ya. Tah ka dieu. Eta anu nyeremah sapi tadi mah. Eta harita sampai kurang lebih mencapai 70.000 orang. Lombaan panetanya. Kayaknya di hari beli kitanya. Nah, esoknya. Jadi eta paneta harita lamun anu berdosa na anu nyembah patung sapi eta misalkan anakna eta nu ngabur ka kedua bapakna. Lamun aya kakakna ya kakakna, lamun aya adina ya adina. Jadi ku keluarga keneh anu endah eta ngabunuh ka teu endah. Eta sebanyak 70.000 mesti dikumpulkan kita calikos gitu lah. Yang dibangunuhan ku ieu keluarga anu teu nyembah kana sapi. Tapi teu tegaeun protes, wahai Musa coba ngadoa ka Allah. Kami teu tega ngadeuleu adi dibunuh, ngadeuleu kolot dibunuh, ngadeuleu kakak dibunuh. Cobalah ulah kieu teuing kami nyigis. Akhirna ngadoa Nabi Musa alaihi salam wa arsala alaikum sahabah. Akhirnya Allah ngirimkeun ka Bani Israil sahabah sauda awan anu warna hidung sehingga keadaan menjadi gelap gulita. La li alla yusiru non hikmahna eta mega hidung tadi dikirim ke Allah supaya ulah ningali ba'dukum ba'don sebagian aranjeun Bani Israil ba'don kana sebagian mistanjeuna. Lah eta mah pantes sering deuleu nya paparah bae. Tega bae. Eta mah pan kadeuleu kadang merjina, kadang muringis, kenapa tuh tega mau jadi mendengar ini. Akhirnya payar kamu
disingkaminya doang kena akhirnya fayarhamuhu maka fayarhamu maka welas ya kena tadi fayarhamuhu hatta kutila minkum fayarhamuhu maka welas ya Pak Dukunnya ya fayarhamuhu maka pan lamun ketiga lima ke anu dek ngadek teh karunya kan dek kadekna hatta kutila minkum tabarang dikirim eta mah awan hideung akhirna dibunuhlah minkum sebagian ti arajeun Bani Israil nahu sab'ina alfan sampai ke mencapai 70.000 jiwa. Padahal sudah lebih tingginya. Jadi kemudian kemerdekaan tak langsung di stop di Allah. Nges cek Allah. Sesana di hampura. Ya anu mesti bunuh eta ge sarua di hampura dan mana kudu maot. Mesti kadekan ya Pak. Hari nusa sana teh dikadek geus eta ge di hampura. Fata ba'alaikum maka ku Allah di hampura alaikum arajun. Qabla taubatikum. Ya qabila taubatikum sama Allah nerima karena tobatna arajun. Jadi diterima tobatna. Anu can dibunuh ge tadi sesak deui. Eta anu geus terbunuh sebanyak 70.000. Sehingga diteliti ku para ulama sampai ke zaman Kuali. Paling terbanyak pembunuhan massal di zaman Harita. Karena sampai kan mencapai 70.000 jiwa. Kuali pan ada pembunuhan massal paling gede berani. Paling mau sampai 70.000 berarti. Aya mah. Wah ya. Jadi cek para ulama pembunuhan massal terbesar itu ada di zaman Nabi Musa alaihissalam karena sampai mencapai 70.000 jiwa. Innahu wa tawwabur rahim. Innahu kana sakjana Allah Subhanahu wa taala at-tawwabu eta teh anu seueur nalima tobatna jeung seueur welasna. Wa idh qultum wallahu a'lam bissawab.